Abang mari lompangnya di baju lagi. Pengantin tanya. Banyak makannya mah dari baturan. Oh, iya kan. Kita ini. Oh, itu mah. Ini sama kok sama kok ini kan dulu. Salaman, Pak. Kita balik salaman ke dulu. Ya Habib salam alaikum.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال العلماء فأما الضمة فتكون علامة لرفع لنكم تبين Hayu urang sami-sami njanggakeun puja sareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci anu tos maparinan ka urang sadayana mangpirang-pirang kanikmatan wabil khusus kanikmatan iman sareng kanikmatan Islam. Oge salawat sareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tehilap kula wargina kepada sahabatna kepada tabin atbat tabi'ina tutugi ka urang sadayana anu pangmudah-mudahan urang sanasing kaangkan umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahkan urang sadayana sing menang syafaat umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wilujeng sumping karombongan anu ti Cikeris Nanggerang. Nanggerang. Ya, kalau dengung-dengung cang Cikeris kan itu nya. Cikeris ya. Alhamdulillah. Kalang kutu tirodat Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau dinayan Allah subhanahu wa ta'ala. Urang sadayana. Terus biasa kampal dia tempat. Anu pangmudah-mudahan asbab wasilahna urang tempat dia tempat. Sing dilungsurkan pisan dina dinten dia pisan panghampur Allah ka urang sadayana para sepuh para wargi sadara anu kusim kurang yuki kehormat wabil khusus keluarga mempelai pamegat anu Cikeris Nanggerang wana yasa deh kaborong kabeh. Oke anu kusim kurang yuki kehormat puan guru sadayang tos nampak. Alhamdulillah nupang mudah-mudahan dina acara ieu nyaeta ieu teh pun aki tasin kuring hoyong titah pangemsiankeun tasin kuring teu bisa ngemsian mah geura ieu mah urang satabrang-tabrang we geura jadi nyaeta baca bismillahirrahmanirrahim anu kadua urang darat dagen nasabana sabab teh kudu tidu teh opla subuh urang darandagane geus matos capek mudun gitu kan jauh nu di dieu luak dieu wae can aya wae nah gitu kan anu kahijina nyata bismillah mautaban nyata kurang tumbebukan anu kaduanya sareng sumera sebutna sarah ya semua serah terima gitu kan serah terima di pengantin pihak rombongan di pamagat oge penerimaan di pihak calon istri tidya oke dilajangkan karena bangunan simbolis terus ayna karena akad pernikahan ayna supada setengah kolong tingkan awak kos maka ka kasepuhan di pihak calon pamang tangan dan pamangat waktu serang tempat kasang akun mangana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah Allah ta'ala fi kitabil karim A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fangkihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a. Fa in hibtum ala tadilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dalika adna ala ta'ulu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati famalam ya'mal bisunnati fala yastaminu. Qala rabbi shahri sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Puja puji sinarung syukur ayu urang panjatkeun hadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah kuayana kudrat sareng irodat mantenna oge kuwasilahna pun adi sakuluarga bade ngabesan ka bapak di ieu tempat panginten sehingga urang didadanget ieu tiasa kempel ngariu tiasa saling silaturahmi anu pamudah-mudahan riungan urang sadayana aya dina pikaridona Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salamna mugia salamina Allah curah limpahkeun ka paduka alam habibana wa nabiyana
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangersa Bapak di kantor urusan agama anu geusin kuring di pihormat. Pangersa Bapak-bapak aparatur pemerintahan di tempat anu geusin kuring di pihormat. Bapak kali ibu tokoh masyarakat, tokoh ulama, tokoh agama, tokoh pemuda, pemudi di tempat anu geus dituring di pihormat. Dina danget ieu simkuring asmana pun adi sakuluargi seja ngadugikeun pamaksadan, namun sihapunten anu kasuhun hampura anu diteda boh bilih teama dina ngadugi genana ieu kirang merenah kirang merele henteu aya entep seureuhna ieu nyuhunkeun sihapunten anu saageung-ageungna. Jalaran naon jalaran ieu mah lamun satrata mah ngadeudeul ngareugreugan pun anak anu bade ngarumah tangga ka urang dieu panginten sanes wae simkuring tiasa, namun mudah-mudahan dina hal ieu henteu ngahilangkeun makna panginten pamaksadan ti pun anak. Atuh anggapna simkuring ngaleut geungkeuy ngabandaleut ngembat-ngembat nyantang pinang nyaur dulur sareng batur mawa baraya katut tatangga di tempat nama panginten Kampung Sinuk Girang dupatah RT RW nomor Simkuring Girang apa jelas nama di Kampung Sinuk Girang Desa Nanggerang Kecamatan Wanayasa Kabupaten nama insya Allah sami panginnya. Sumping naka iya tempate nyatana sejak nyangakkeun sejak nyerengkeun wabil khusus panginten nyangakkeun calon panganten pameger anu wastana insya Allah sami sareng mantan Menteri Agama ya Lukmanul Hakim. Namun tengah ngosai kulin panggilannya ya. Sejak nyangakeun Jang Lukmanul Hakim kanggo panginten anu satrasna dina danget ieu pisan nyabade didahukeun panginten kasih neng bibir. Namun anu kadua kalina ieu sejak nyuhunkeun dihapunten rehna ngaleutna ngabandaleut nya ngabringna ieu teh henteu bari ngajingjing ngabrulna henteu bari mangul nya atuh panginten mung didorong ku insyaallah didorong ku doa panginten da mung sakieu kaayaanana teu tiasa disumput-sumput sakieu buktosna anu insyaallah mudah-mudahan sadayana boh tamu atanapi pribumi di dieu sejak ngareugreugan panginten ku doa kahiji dina waktos ijab kabulna bugia dipaparinan kalancaran ye anu satrasna sabada ijab kabul anu disebat ngawangun rumah tanggana mudah-mudahan sintiasa ngawangun rumah tangga anu sakinah mawadah katut warohmah panginten. Bapak sareng ibu rupina ieu teh hartosna biantara disimkuring moal panjang kalayan lebar jararan tadi teh aya amanat ya saurna tong cicing di lawang panto bisi ngahalangan lumaliwat ya lamun pidato kebelilak teu ieu patuangan kesetuan suara dikitu
Nggih. Oke, anu salajengna panginten gitu. Tadi teh sakali deui panginten hayu urang doakeun ku urang sadayana. Mudah-mudahan ieu pun anak Luqmanul Hakim atuh bade ngadahuk ka urang dieu teh. Ya, dipanjangkeun jodohna panginten, diparakeun rejekina kalayan sakali deui mudah-mudahan ngawangun rumah tanggana sing biasa ngawangun rumah tangga anu sakinah mawaddah katun katut warohmah. Tadi itu teh bada subuh qobla subuh. Nah janten simkuring teh miharap panginten uih teh nya ieu qobla duhur bada dahar panginten gitu. Rumina sakitu anu kabihatur, hapunten anu kasuhun, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah urang sadayana tos kuping pamasrahan di calon mempelai pamanggih nu pamudah-mudahan paniatan anu mulia paniatan anu sae pamudah-mudahan bisa adina ridho Allah Subhanahu wa taala. Dilajangkeun ayeuna kana penampian kakak sepuhan mangga waktos sareng tepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa radaba ilai wa harrama sifa wa wa'ada alai. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasulullah nabiyyan ba'da. Wa la rabbi sholli sadri wa yassir amri wa hlul qata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma nawwir qulubana bihidayatika kama nawwartal ardha bin syamsi abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa aqrina minal fahmi wa aftah 'alaina bi ma'rifatil ilmi wa sahhil lana abwabatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Faya ayuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man nakaliya wa an kalila faqad istahaqqa wilayatullah. Hormatin pribados, pemirsa, petugas di kantor urusan agama Kecamatan Jatiluhur, alhamdulillah parantos napa hadir. Oke, pemirsa, Bapak Penempat Atan Ibu Pak Amil anu parantos hadir. Oke, para kesepuhan Bapak RW, alhamdulillah biasa menghadiri ya acara para alim ulama, para kiai anu kupri basyu hormat, mudah-mudahan dipanjangkeun yusana ka Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kesepuhan anu namitas partos sing beberkeun wa wakil di calon pengantin pamanggih anu kupri basyu hormat bagi keluarga besar calon pengantin beserta calon pengantena, oge keluarga besar calon mempelai istri gitu ya. Hadirin wal hadirat anu sami-sami hadir pagi mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sarta acara pribados ngawaler kana sakumaha namen terus dugikeun urang sami-sami muji syukurlah ka Allah Subhanahu wa taala rehna dina ieu sah urang sarayana kalaya bersaing mantenna tiasa diumumpulung ngahadian kana acara kalaya dina kayan sehat walafiat terutami urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala karena nikmat anu paling ageung nyaeta nikmat wal Islam. Mudah-mudahan eta kalimatan bazik kecanak maot masyhur matrusul khatimah amin ya Allah herbal amin. Ya mudah-mudahan urang sadayana dikempelkeun deui ka Allah Subhanahu wa taala jazaa yaumil qiyamah kalayan aya dina riungan anu penuh kebahagiaan diriungkeun sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salajengna shalawat wa salam moga senantiasa curah limpahkeun ka paduka alam yana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam
dekatan ka keluarga, para sahabatna, para tabiin, atbat tabiin. Oke, mudah-mudahan salawat serta salam eta dilimpah curahkan ka umat dan Kanjeng Rasul khususnya orang sarayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para sepuh sarayana, kumargi Bapak petugas parantos hadir suparusti nyangkul karawaktos targe cena ulah cicing dina lawang panto nyana bisi ngalangan oliwan ulah dilating pedato iya beting ustekuan disenggol besi pripandos ikan cepat ikan gabus lebih cepat lebih bagus gitunya satu persatu lah mohon salajana para sepuh sarayana pribados panginten ngaturkeun wilujeng sumping ka sarayana ka rombongan calon mempelai pangeget anu ti Wanayasa kampung menteri teh Sindukirang kecamatan Wanayasa. Alhamdulillah dina ieu saah biasa silaturahim sareng wargi-wargi di dieunya kampung Pasilipis RT 12 RW 05 Desa Mekargali Kecamatan Jatiluhur. Alhamdulillah kuwasilahna ieu dua insan atanapi antawis keluarga di pribados ya beserta pundulur ya Bapak Oleh sareng keluarga di Sinduk ya. Alhamdulillah sadaya wargi-wargi biasa riung-riung silaturahim di papanan yang lar dina manahna dikiatkeun iman Islamna dikiatkeun mentalna dikiatkeun segala rupina ya. Mudah-mudahan salajana panginten pribados selaku keluarga di dieu nedah hapunten ka sadayana rombongan pun dulur di Sinduk nedah hapunten boh pilih teh mah dina segera sambutanana kirang nu gemakeun seueur pisan ka kiranganana panginten numawi kaayaan tempat sakieu istirahat rupakna nedah hapunten ka sadayana namung teu gerangan rasa takdim hormat pribados ka sadaya warga-warga Tiwanayasa. Salajana penginten pribados sejak awalan anu tadi diuningakeun kahiji tadi surat silaturahim kadua sejak ngajajakeun oge nyanggakeun calon pamaget anuna jami namina Cep Lukmanul Hakim eta mah aya dina Al-Qur'an seorang ulama aya ge seorang wali cenah ede seorang nabi jeungnya nu ilmah Luqman teh jalmi nu saleh mudah-mudahan sing saleh ku Allah Subhanahu wa taala pribados atas nami sepuhna Neng Siti Hamidah atas nami keluargi atas nami tatanggina sadayana panontos nembleukeun ka pribados kalayan ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim nami nu kasidugikeun sejanya ngakeun Cep Lukman pribados kalayan Sri Putri Saherang nu dina manah jagan terkaitan nampi pisan terus kumaha nu kasidugikeun mudah-mudahan hidup dina dangat ayeuna insyaallah ku pun bapa paes bari dilaksanakeun akad nikah sareng putri Neng Midah dianya oge panginten masih jadi catatan sejabi ti akad nikah merupikeun sakral hakikatna iya teh Bapak Oleh teh bade mindahkeun tanggungan ka hideup tanggungan kewajiban kewajiban ngurus kewajiban ngadidik ya cuma dikitu pengen di ugi ayeuna kasaterusna amjanten sepuhna kersana Bapak Oleh di dieu terus tinggal ngagaduhan kewajiban ikan yang mindah sabadan istrenan hideup di akadan jadi tanggungan Bapak Oleh pindah ka hideup kumaha cenah aduh ngagepetong reuwas ya. Jadi na islamah aya rukhsah biasa diwakilkeun ya. Pengawajiban pendidikanana kewajiban auratna kudu ditutupanya kewajiban hidup upami hidup sibuk mangga titipkeun ka sanes ya. Itu na islam teu kada reuwas gitu. Namun ieu periode kauninga bahwa acara akad nikah itu merupakan pemindahan tanggung jawab
Oke, penginten para sekuh tadi yang ngakin cenano di candak mejing-jing ayah sesuang nanya nama tadi tanya etek yang ditampi pisah mudah-mudahan masih dibarokah ke Allah subhanahu wa ta'ala masih nyantankan awal daripada kehidupan anjing dina ngambah rumah tangga dijemarikan rezeki yoh balahi mudah-mudahan masih rutut raut soyunan kaca jadi salawi kadara jadi saloga inti nama sasarangan ibadah Allah subhanahu wa ta'ala niatan nikah teh niatan ibadah Allah subhanahu wa ta'ala niatan niat melaksanakan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemarin itu dia nikah tetap orang kedah berpedoman kedah ningali kerasa kumaha ajaran kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini diterima dos pesan keluarga nedah pun kasuhun buah pilih tema lawur sahur dahi carek untuk sedia bahasan nedah pun kesadena wabila kebulgaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah orang tos kakuping nyata tos datang pipisan. Oke, acara selanjutnya acara simbolis mangga acara simbolis ya. Lihat sini bu, ibu lihat sini sekali lagi yuk bari salaman iya ya udah kasihkan Sosrayu. Heh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Di wilayah kesempatan itu
aktivis yaitu Pak Ustaz Eman ya. Alhamdulillah Pak Amir Sepuh itu pemewarna masyarakat biasanya dikatakan Pak Ustaz Eman dia penting. Bapak Ibu Sadayana, saya Bapak Suha Penginteri calon pengantin pamogat nama lengkap Lukman Nur Hakim. Lukman Nur Hakim ini dijikin aja ada di pisahkan ya sama spasinya, ada di pisahkan ya dipisahkan langsung itu panggung akhirnya maunya dipisahkan ya rasal lima kebatan lagi Purwakarta 17 Oktober tahun suara 84 tertinggal kampung Sibu Girang RT 4 RW 2 Desa Nanggerang sama Tenggol Nesa terajam orang tua kamu Bapak Asep Dedi Supriyati keras itu nani kandungnya ambil bisa kami bacaan terajam sama istri nama lengkap Siti Hamidah Kota Lahir Purwakarta dalam 14 Maret tahun 1980 keras orang tua kandung Bapak Soleh Ibu Mimin Kerajaan Wali Nikah nama lengkap Bapak Soleh Bim Bapak Linta status Wali Nasab Ayah Kandung Kota Lahir Purwakarta 17 April tahun 52 itu karena yang lagi kami dateng putri tegas bapaknya putrinya sebarang pak Kesalapan, alhamdulillah. Ini musuhnya dari Pak Eka nih. Pengais musuh, alhamdulillah. Jadi contoh ini. Pengintan anu kapongka pengintan ayah istri ayah kapongka pengintan banyak lah. Makanya kalau tidak berhubungan, kamu tidak pun terus pengalaman pengintannya. Salah jangan salah pengantar pengalaman, lu kalau nanti baru dinikahkan si Dahlia, dari masih mas kawin, bu, ayah sepatu. Selanjutnya saksi nikah di Instagram apa sah? Ya apa yang ada teh? Yang kata teh apa? Intinya itu. Ambil
korban nikah H, Siti Hamidah binti Bapak Soleh melawan Mas Kawin emas 15 gram dibayar kontan. Putri Bapak adanya umumnya di tempat itu. Saya langsung dipilih sendiri sih, untuk sambil ngara seriwa enggak sih dia. Abdi terima nikah Kak Neng Siti Hamidah putri Bapak. Putri Bapak. Abdi terima nikah Kak Neng Siti Hamidah putri Bapak Soleh. Sembelah ngara ya. Ngara lancar eta supaya dia. Oke, biar orang sakit apa gitu. Diajak enak terima belajar Kak Neng Siti Hamidah putri Bapak dengan mas kawin emas 15 gram dibayar kontan. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شر أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون إن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم الصفا وعد بالعذاب عليم عليه وقال تعالى في تحريمه والنهي أنه ولا تقرب الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا وقال الله تعالى في الأمر بالتقوى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فرسوله فقد فاز فوزا عظيما النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تزودوا الورود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تنكحوا تكاثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة أوصيكم ونفسي بتقوى الله أقول قولي هذا واستغفر العظيم لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم قولوا جميعا أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله
dari kaula. Biasanya di mana ya? Kaula. Mau pun bapak, serius? Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nafsi bi taqwallah wa zawwiju ala ma'murullah bihi azza wa jalla min sakin di ma'ruf wa taslim bi ihsan. Pak Yayan Sufyan di sakin ma'ruf dan Pak Ustaz Mahfud di atas bin Yayan Sufyan. Abdi terima nikah Neng Siti Hamidah putri bapak kelawan Mas Kawin Mas 15 gram dibayar kontan. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bainakuma fi khair. Pengantin istilah ini biasa keluar. Thank you.
Anggapan mas kawin perhiasan mas 15 gram mudah-mudahan ageng manfaatnya sareng ageng barokah. Lukman abi nanti atau siapa mudah-mudahan abi biasa persiapan Lukman salim salam dulu salam ditaha Pak. Pasti bebek mas, lebih bahagia. Mas ya, main lagi. Bapak pesan nikah dan pesan nikah tawis sukan kaki di bapak set jadi seperti sana kasih yang dina binti bapak sore. Perlu aku perasaan bapak itu sayangnya. Nyalah badan masih gak amplop, Pak. Pada nyarinya. Si, pemakaian badan dulu, barokah. Rumah tangan sakinah. Kepala nggak rapetin lagi ke sini sing lempeng abu pun aja yang lurus bukunya yang miring yuk ya udah kita duduk lagi masuk ke rumah kesadarannya masuk ke kiring rojong abukung mengenai saksi atau kesadaran lagi ini memang mudah-mudahan dan terpaksa yang lurus ini. Oh,
Thank you.
Halo, halo, tes 1 2 3, halo. Halo, 1 2 3, tes, halo. Mengapa pengantin di aturan? Kalau nama saya. Itunya kamu orang sadaya. Itu kamu ke pengantin baik untung. Kapun tenang ruka subun. Beribadatnya turkan nuhun. Ke selaku pengatur waktu mata acara. Para tokoh hati yang wantong ke beribadat. Anu maksadna. Beribadat ke papan sianan tugas. Kutah ibul hajat. Bupun rangka. Itu ceradon. Saurna yang orang kali upami panjang kunjung yuswa nutup dugikeun ka dongkap jodona hayong disawe sok sanaos sakata dua kata urang laksanakeun bae urang balumbang timurkeun bae pilih saur sepuh teh mah ditagi ku alit ditanya ku dewata sumangi kitu mudah-mudahan naon rupi anu dipimaksad ku sahibul hajat oge umum ka urang sadayana sing aya dina kalancaran aya dina kabarokahan sing aya ridona Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin jalan lain apa sakali deui pilih teh mah aya kajanggalanana atanapi kakiranganna pribadi sapunten da pribadi mah teu tiasa duka tara biasa ieu mah mung ngiring pinah kapun alok anu anjeuna bade ngarintih minta lagi rabi mudah-mudahan urang tua ke urang sadayana sing ajanten ke rumah sakit sakinah mawaddah warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Rabbi srah li sadri wa yassir li amri walul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Palawargi saraya sateuacan asin abdi muka tetungkusan anu rupi sawer budaya Sunda. Lampung Cipayun sim abdi nagajenggar sihab hutan bubilih janggal basana atanapi ngarehutkeun kana manah para saderek sadayana reh nasim abdi sanes ahli kasusastraan budaya Sunda ye teh mongsa kadar maksakeun etang-etang kaul ngedalkeun katinang ati kawaminin oge kapa oleh ka neng ida anu ditikahkeunana salajengna hapunten anu kasuhun sim abdi ngedalkeun yeuh sawer sanes ku jalaran adigung tumarapu atanapi karosuhur tinu sanes mung kaehutan sim abdi manawi aya bahan katampi eusina biasa karaih kepetik kumurang kalih kurkade diajar ancruk kena kancah talang gerabi mugi-mugi diantawisna biasa dijantengkeun bahan kamu ngawincik diri naruntik hirup dina sarbeting rumah tangga na etang-etang jalan atanapi obor menuju hirup kumbuh sapi luna sarandak saigel sapobot sapi hanean pawargi sadaya sumangga urang sami-sami manjatkeun doa ka Gusti Anu Maha Suci. Mugi-mugi para ibu, para bapak, rawuh para kanca sadayana kenging taufik sareng hidayah pikeun ngungsi mareh diri narokong ka pribadian kana jalan anu sampurna pigesanan nyalametkeun diri di dunia rawuh akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakali deui ka palawargi sadaya hapunten anu kasuhun sim abdi sanes payu sanes abul ku payu udut udut saur tadi kada pribados sanes ahli sanes ahli nyanyi sanes ahli seni mong ieu mah saala kadarna pribados bade ngiring pingan bade nenggan kadedeh mendakannya akan kidah anu bade bade diajar kana sagara rumah tangga mudah-mudahan kene kidah utkeun ku urang sadayana sing ngajantengkeun rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin.
Abdi nyalindungi kalau tapi ke panggora setan. Sumlininga puji ka Gusti anu sifat Rahman Rahim. Welas asli ka makhluk nalaksanakeun parentah dulu tapi ha tegah mulia kendiri pribadi mawari ri singetaliti lana dakam suci kurang menampi rahmat Gusti ulah ngarempat papagot agama yang dari pakai tomah penungtungan ayuna kurang omia di baru waktu kasabaran dari iman kapaniran no mata kurang ibadah di siapa wabasaya di dunia ulang aduh, wami minang sayang bagi mukuan ulah gagak urang di poe kiyama gimana salat medali rupa wakno dari saksina dina kairan Allah jaga di alam akhirat pusingan pura dosa itu no jadi tujuan aduh pengantin abadi inap tujuan ibadah ada Tuhan di dasar
Jangan lupa
hati tempur jangkone uraun keatna ya uraun duyu urang idang usang baju hapun tenapi hapun tenapi ayak kerapatan dapi pada pamitan nyampe lagi perantasan bapak oleh bunyi anu sayang kembalikan hapuntan api hapuntan diri ayah kita anu sayang kembalikan tak kelepatan hapuntan kata dayan diri ayah kelepatan aduh ayuh diri ayah kelepatan ibura mencerang pati abonan pepeja birek wangi sultole ulang padang kaawonan alhamdulillah acara sawer terantam dilaksanakan tersana kata dua kata udah dibangkotong di Kalimbang Timur bet mudah-mudahan Allah kasihan rezeki ka urang sadaya masih yang dipasihan kesehatan urang sadaya khusus kalau sahibul bet oge umum ka urang sadaya oge umum ka masadam sahibul bet mudah-mudahan sing aji maka lancar aya dina kabarokah sing diparparin di jalan halal kana barokah pasaha lapa dunya akhirat kapan napakan keluar amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa duhrina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa salli wa rahmatullahi wa barakatuh wa ta'atul isa dati ashabi rasulullah ya ismaita wa kina fi dunia asana wa fil ahlaki hasan tawatuin azabanna wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Mangga anu kenging kupan biasa dilion ka para panitia ngadeg. Ganti baju, diganti, Alman ya. Pegang diganti, luar. Paspor, kita mau lagi abulkan. Paspor sudah dilihat awal. Kita mau lagi abulkan, nama paspor. Iya, betul betul. Ini pasal yang lain. Wah, ini kan.
Emang langsing, buah balik ke kerja emang langsing. Sini aman, gak turun. Eh, yang langsing, gak kudur ya. Gak ada, gak punya gini. Gak mau banget. Ibu suka. Bener ya, boleh nanti. Enggak, sayangnya tidak kasih aku. Sayangnya tidak kasih aku, kayak gini jadi. Tidak tertulis. Sudah tertulis di hatiku. Kok
Thank you.